Para anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Ua Tatang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 16. Para mitra anu mulia, dongeng parantos dugi kanalika inon keur ngobrol jeung Nyi Sarti. Nya masalah-masalah nu aya patula patali sareng kahirupan malih mah para wargi sadaya, Nyi Sarti oge aneh. Nyi Sarti aneh sabab tara-tara ti sasari inon make nitah neundeun rurujakan jeung kekembangan sagala di jero sasompang. Rurujakan tujuh rupa, kekembangan tujuh rupa jeung jasa kerang kana batok cenah kitu para warginya. Mangga urang teraskeun. Harita para mitra inon nyarita deui. Wah, tong loba ting pertanyaan pokona panitah tu urang turut. Eta mah urusan lalaki, tembal inon ukur sakitu. Sedeng Nyi Sarti teu nemah deui sabab geus apal kana adat pangadatan jadi salaki. Ngan leos we ka jero. Ari inon harita turun tuluy ngalios rek ka tampian bari nyorenangkeun anu. Paso sore inon indit deui ti imahna kalawan teu bebeja heula kanu di imah. Danya kitu kaayeunakeun mah lamun inon rek init-initan boh kanu deukeut atawa kanu jauh. Di mana teuing sok daek bebeja heula kanu jadi anak pamajikan, geus puguh kanu jadi indung mah siga nu cuanakeun. Si horeng inon initna teh ti imah rek nepungan nyimimi nu biasa unggal poe sok didatangan ari kaayeunakeun. Geus opat poe ku inon tara dilongok-longok. Lamun kitu tiama inon ngarasa sono da pugu nyimimi teh jadi piaraan inon. Datang ka tempat nu dituju inon palahak polohok siga nu bengong. Sabab imah nyimimi eueuh diganti ku kebon eurih jeung jukut Ali Musa meninga jadeg. Hay, nah ka mana ari nyimimi cenah? Imahna geus eueuh na pindah kitu bari imahna dipindahkeun. Tapi na basa mangkukna aing ka dieu hampir sapoe jeput teu nyarita rek ka mana-mana. Tapi na imahna geus eueuh. Piraku lamun nya teh mah nyimimi pindah tempat teu bebeja heula ka aing. Sedang manehna teh pan sakitu satiana sakitu belana ka aing. Dina waktuna aing ka dieu lamun rek ka mana-mana teu boleh bebeja. Tong borining kana jauh sakalian manehna rek mirun seuneu ge teu boleh bebeja wae. Disebutkeun aya kakeuheul ka aing keuheul kunaon da kurarasaan mah. Teu boga kasalahan ka manehna. Na peda aing geus tilu poe kitu teu ka dieu. Kapan geus bebeja sajero dua tilu poe aing moal ka dieu lantaran loba pigaweun. Beuh, kudu ka mana aing maluruh nyimimi cenah? Cing hayang nyao arek nanyakeun ka nu imahna di Lebak, sugane nyaungeun atawa bisi pindah ka dinya. Ceuk gerentas hate inon. Tuluy ngaleos rek nanyakeun. Sanggeus tepi ka hiji imahna ngangpok inon pupuntenan sababara kali. Tapi weleh eueuh nu nembalan katingalina siga nu sarung. Atuh gerendeng inon ngagerendeng deui jeroeun dadana. Ih. Da ka mana di cenahnya di dieu eueuh geuning meni asa jempling kieu. Da kamari yeuh basa aing rek katampian katingali aya jelema tiluan tapi ayeuna eueuh saurang-urang acan. Piraku pindah mah jeung si Nyimimi? Gerentas inon tuluy balik deui ka urut imah Nyimimi meunang sawatara jongjongan.
Inon ngadon ngejejentul kawas hayam panyambungan. Bari rara treret kaditu kadieu akhir nama Inon ngaleos maksud darek balik deui ka imah. Harita waktu Inon keur leumpang ti beulah kaler, sisi kebon aya nu ngawaskeun tilu urang lalaki siga nu ngajang ngintip Inon keur leumpang. Nu kabeneran teh tukangeun Inon, harita teh beurit meningas rak gede anu leutik siga anu ngiringkeun Inon. Sedang Inon mah tonggoy leumpang teu rara treret ka sisi kagigir. Duka pura-pura teu katingali, duka memang nya teu katingalieun ku Inon, tukangeunana aya beurit meningas rek. Pok saurang jalma nu keur nyerangkeun Inon teh nyarita kana duaan. Nya anu yakin caritaan Bah Dalung teh, Ubed tuh. Kadieu kumaha sorangan ieu mah tuh tetela wawalak si Inon teh. Jadi gara-gara kolot urang paeut euy, tu tingali ku si Leng tuh. Ubed. Si Inon keur diiring-iring ku beurit sakitu poharana euy. Cek dusa urang meninggal ecok bari tutunjuk si horeng anu ngomong teh Komar, nyaeta minantu na Mang Arjali nu korban kalawan layona dipalidkeun ka walungan. Nepi ka kiwari tatangana Komar satia preupeuting sarieuneun, da eta sok aya bae ririwa. Aduh, nya we Kang itu beurit meunang sare kitu. Moal si Inon munjung mah kitu jadi siluman beurit. Obed mairan. Bisa jadi euy kana kitu. Tangtu si Inon munjung da eta ceuk ka tatangana ayeuna mah. Pakaianna beuki loba cenah mulus tara diganggu ku beurit. Pelakan naon-naon teu boleh jadi duit. Coba kapan pakaian nu sejen mah di mana aya nu mulusna? Ajeun parekala ukur meunang sablek tampolana lapur pisan kapan? Sawah nu urang tiap usum sasarina mah kurang ti opat kinta sesanga dua keunjeung nu ngagarapna. Ayeuna boro-boro aya kintalan usum kamari meunang 43 kilo. Ge baseuh teteh. Temal Komar beuki gede sangkaan ka Inon yen Inon teh munyuk. Ya ayeuna kumaha tuh carana sangkaan pakaya urang bisa mulus, Kang? Nah, jadikeun mah itu ngadatangan ka Inon. Kapan nu direncanakeun ku urang rek minta obatna sangkan teu diganggu ku beurit atawa ku bisa numpes beurit. Toha kakara nyaritananya kana pamadegan Komar. Rencana tadi mah kitu, matak dewek ngajak ka maneh oge. Ari kieu buktina mah sudi najis teuing aing mah. Mangkuan moal dibere obat tepikeun ngabasmi beurit sabab si Inon jadi pangasuh beurit. Ayeuna mah kieu we euy urang tungukeun asa usum deui. Walila deui paranen. Dangke kumaha buktina sanggeus panen naha beubeunangan naha lapur. Lamun lapur pisan samodal nu ka tukang-tukang tewak si Inon. Kusararea samalah ku batur salembur ge. Parijaan siksa sakalian tu mah. Maksud Kang Komar newak Inon teh siksa teh kumaha? Tah acan ngartieun kana maksudna Komar. Maksudna mah urang penta tanggung jawabna we ti si Inon. Sabab geus yakin nu sok ngasuh beurit teh si Inon. Pan katari ngali si Inon diiring-iring ku beurit sakitu poharana. Pur kuntul kali tunggul larga gak kali tunggak. Kari-kari si Inon sok ngasuh beurit aina pare loba ruksa ku beurit. Si Inon tewak kitu wae na mah. Dangke di mana si Inon teu daek tanggung jawab. Yang dimaksud ka dewek mah teu daek ngabantu kana kaselamatan pakaya urang. Sangkan teu diruksa ku balak beurit. Alah we nyawana teu kitu ge teluh atuh ku Bah Dalung tuman. Temal Komar akhirna ngadon boga itikad rek hianat ka Inon. Geus dikitukeun mah jep Obed jeung Toha teu ngomong deui. Gawena ting paling cerong ka Inon anu geus lapat-lapat. Waktu Toha jeung baturna nu duaan keur ngomongkeun Inon, tukangin Komar aya beurit bodas badag nager ampir sarua jeung marmot. Gawena rara treret ka jalma nu tiduan keur nongongan. Gilisir geurit bodas ngagilisir ka gigirin Komar. Saurang eueuh nu ningalieun kana beuritna tongoy we ngawaskeun Inon. Ari Inon geus teu kaningali les beurit bodas ngiles eueuh tapak-tapakna acan. Jurang balik deui mah ya. Lantaran geus katingali si Inon jadi pangasuh beurit. Komar ngajakan balik ka baturna kalawan teu loba wangkongan deui harita tuluy barali ka imahna sewang-sewangan. Ongkohan harita geus nyedek ka beurit anu moalila deui ngagayuh ka wanci magrib. Harita Inon sadatangna ka imah teh budina baketut haseum siga nu ngandung kakeuheul. Memang nya eta ge keur keuheul dumeh nyimimi eueuh ti tempatna kalawan eueuh beja-bejana acan. Tas di mana bita Kang Inon? Nyisar tinanya bari norojo ti kamar tas nyisiran. Nyata sudah rideroyana poe sawah bising ka saatan. Ari nyeun rujakan teh geus acan. Acan ari bahana geus aya. Tema nyisar tina rek waya kumaha dijieuna atuh. Kapan aya geus murid ieu teh sakedeung deui geus nyeda ka magrib. Ari sugan geus beres. Nyai bahana nu mana, Kang? Itu bahana. Aya teh nu ngajagreg teh lain bahana, Pan. Oh iya. Nya? Teu puguh teh ieu mah.
Cing atuh lah disiar teuing pi omongan teh sarti. Lain keur kapentingan batur, lain keur kapentingan urang keneh sararea. Eta sakitu tadi disasahatkeun kudu gancang disadiakeun ayeuna acan keneh. Kamana ayeuna bahna diluluh si aku aing tuman geura. Rasena keur ditas kitu ge si curing geus sia. Ieu naon ngamak sedang nyisarti teu daek nema gancang ngaleos ka dapur. Tuluy migawe bahan rujakeun harita nyieun heula teh koranda ku daun cau. Aya 7 siki atuh. Kembang geus sadia dina piring seng 7 rupa. Jeung pare 7 ranggeuy. Teu sakumaha lila rurujakan geus sadia kajaning rujak asem. Rujak kalapa, rujak roti, rujak susu jeung sabangsana. Tuluy diwadahan kana baki tambaga. Sanggeus disadiakeun torojol inon nyampeurkeun ka dapur. Nah, geuning teu sabaraha bangga. Mun ti tadi barang gawe teh moal meureun jadi salaki ngeceblak wae. Ari pae 7 ranggeuy mana? Kapan ieu pare mah? Teh mah nyisarti bari baeut. Taksiran keuheuh dume disebut si juring ku inon salakina. Ontong dihijikeun jeung kembang pare mah atuh heung pisakeun wadahan deui tah kana piring seng. Tuluy sadiakeun parupuyan bari sakalian simpen tah kana sasompang deukeut babalean. Cek inon. Harita sanggeus nyisarti ngaruhakan parupuyan tuluy we turun nuna sasajen dina sosompang gigireun babalean. Kakara ge sok nyisarti nuna sasajen torolong aya beurit bodas. Teu kanyahoan torojona ampir ngagaris kana suku. Atuh puguh we keur nyisarti mah gilaeun ku beurit ieu disampeurkeun pisan. Gentak nyisarti kaluar meni teu sirikna ti buburannya. Hatena ratung tutunggulan gancang unggah ka imah. Malah asup ka kamar gek liuk sisiranyang dibarung ku amekan ngahegak reuwas kareureuhnakeun. Ari inon harita duka teuing ka mana di imah ge eueuh. Gerendeng nyisarti ngagerendeng nyarita jeroeun dadana. Di mana torojona beulit bodas teh bieu nya? Nyaho-nyaho geus aya gigireun deukeut suku aing we jeung meuni badag kitu sarua jeung marmut. Nya, asa teu ngarti aing mah. Ari sok nu nasa sajen aya beulit bodas. Kang inon munyung kitu atawa nyisarti para mitra ngagerendang tekam sekebat sabab kapegat kunu ngelol tina lawang ana direretna maesah mitohana. Geuning eta aya panyana mama rinit jeung inon. Cek maesa teu ka mana-mana abdi mama. Ari kitu aya naon ma? Nyisarti kaluar ti kamar. Eta we duwe jempling disangka ku mama teu milu jeung si inon maneh teh. Ari Kang Inon ka mana kitu ma? Nyisarti neuteu. Katingalina mah turun ari maneh tas di mana atuh? Nyimpen sasajen dina sorondoi teh ma. Sasajen. Maesa siga nu kaget. Sasajen naon make jeung nu sasajen sagala dina sorondoi sagala sarti? Kapan sasari kita rasuga suguh? Eta geus sabaraha kali maneh nu sasajen dina sorondoi? Pokna harita bari gek diu. Dina korsi sabab nyisarti diu bari budina rada asul alun. Sopat kali ayeuna mah setiap malam Salasa Jumaah ngan abdi mah ka karabieu we mang nyimpenkeun. Biasana mah sok bapa na budak. Lain ku kitu mama sumpahna ge rek torek teuing ka karahadenge ayeuna. Ti maneh make jeung sagah suguh sagala. Eta niat maneh dicita ku si Inon? Maesa ngarasa kaget. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
Ditanya kuma esah malah nyisarti nyarita. Nu matak dititah ku Kang Inon mah malah tadi ge meniti sirikna ti popolotot we du mecani pangieunkeun rurujakan. Naon cenah maksudna si Inon make nitah nyimpen sasajen tiap malam Salasa Jumaah? Da sasari mah di mana teuing da kitu. Nu matak mah ngarasa kaget mah ge puluh-puluh taun cicing di dieu can pernah ngayakeun susuguh. Boh malam Salasa, boh malam Jumaah. Aling kitu mah dina waktuna rek mitembean atawa rek dibuat. Eta sugan ka maneh aya nyarita naon maksudna make ngayakeun susuguh sagala sarti? Katuing atuh mah da kuring geus teu cacarita naon-naon ka kuring mah. Pikeun bae malah tong make jeung tunyutanya sagala hayo ke ambek. Meureun mah geus apal kana adat pangadatan bapa budak mah. Heueuh danya adat si Inon jadi kitu. Tadi mah sa mangangkat tatolomong nu dieusi ku Segon meunang moe. Mah teh kalesotan bae saeutik wae aya sarantangeun mah. Parang manehna balik ka sicawana atuh aya gantawang teh nyarekan ka emma. Tapi ka maran cucu cirah ku Yumus di Banjur teh. Oh ya si Inon, atuh mah teh kaliasan omongan ka si Inon tapi sanggeusna mah reuwas mang geus sarti. Ceuk Maesah nyarita rada caridak. Sedengkeun caritaan hideung mah para mitra sadaya luar biasa atuh. Eta teh luar biasa nu matak ulah saomong-omongna jadi kolot ye para wargi. Sok sanajan budak sakumaha nakalna oge ulah kaliasan carita. Jeung dinu jadi budak ulah musingkeun jadi kolot kitu. Anu jadi kolot gada manusia atuh. Hiji waktu mah pasti we meureun bakat ku pusing-pusingna kitu nya wajar kitu mawi. Urang nu jadi anak kitu nya ulah musingkeun nu jadi kolot para wargi sadaya. Di mana musingkeun nu jadi kolot antu nu kolot ge kaluar kecap-kecap anu matak anu aya matakna pikeun urang kitu. Bahaya tuh para mitra lamun kecap kolot parantos kaluar. Mawi ieu teh kada dijaga, diraksa itu para mitra dijaring. Sangkan eta kolot atanapi sepuh urang ulah demi ka kaluar kecap. Saratna teh nyaeta anu jadi anak kudu hade kana jadi kolot. Kitu para mitra mah ngabantaraskeun. Cek abdi ge tong sok ditemal mah keur we antep masing manehna ngeceblek oge. Tadi ge basa manehna nanyakeun sasajen teh acan kapigawe ku abdi. Lamun ku abdi ditemal kana pasti ka papanjangan mah. Ulah-ulah abdi disiksa samodel kamari ari pada harita abdi poho teu mang mara ieu teu mang marabankeun manuk puter nepi ka manuk kabur kurungna rarejet atuh direrejet numatakeun ayeuna malah masing rek ngomong naon-naon ge tong ditemal mah dalin temal-temalaneun ngadawi mah ngarasa teu ngarti ku perkara bapana budak we ayeuna mah make sok nitahnyeun sasajen tiap malam Salasa Jumaah heueuh mah ge sarua we teu ngarti jeung ngarasa heran. Naon maksudna salaki maneh make nyadiakeun susuguh sagala? Cek Maesah barang rek pok deui nyarita. Guru tak manten Inon datang kalawan manehna nanyakeun sigan geus ngadenge. Dita tadi aya obrolan nu jadi pamajikan jeung nu jadi inung. Samalah harita nutupkeun pantoge ku suku setengah dijajang. Naon dengar teh sarti? Eta perkara maneh sok ngayakeun susuguh dina sesombang setiap Salasa Jumaah? Mantok sok mikiran nu kitu patut bari naoge lah. Aka pusing-pusing. Tong dipikiran urusan nu kitu mah. Sanajan maneh rek ngayakeun nanyakeun ge ka urang maksud-maksudna da mah dicaritakeun. Engko teu perlu nyaho saha-saha ge sapeta teh marusia urang. Cenah eta maneh jeung jadi inung di dieu kitu. Deungeun-deungeun rek nyangka teu bener ka urang. Pedeh teuing. Hay daek mah nyangkana. Daek mah ngomongkeunana. Ngan asa piraku kunu saimah teu karasa teu kanyahoan kanyah rumah tangga. Jeuk kaayaan rumah tangga urang dina waktu ayeuna. Tisaprak di dieu sok diayakeun susuguh. Cing saha nu saimah nu teu neuleuh kana kaayaan rumah tangga urang? Ayeuna dibandingkeun jeung sakitu bulan atawa sakitu taun nu katukang. Bareun kanyahoan ku sararea ge. Pakanya namahan sanajan ukur satalapok keong. Imah nu tadi bujerat bajere jadi bobeg. Hakaneun teu kurang nu jadi anak baroga usaha tur geus sarumah tangga. Kabeh ge ladang tidak ngayakeun babakti tete. Malak itu malak ieu teu weleh jadi duit, perhiasan sautak saeutik kabeuli, cek ieu naon. Bari jalang jeleng di tengah imah sedang pamajikan nama. Jeung indungna sakamek ge eueuh nu wani ngaromong sabab ku sieun teh. Gek Inon diuk panon dialak idulak dilak kanu jadi pamajikan, jeung kanu jadi indung nu keur tarungkul. Heuleut sawatara menit sanggeus Inon nyarita kitu di luar sada nu kaketrok kana panto. Bari aya nu ngagegero sora lalaki ora kene. Kang? Kang? Kang Inon? Pokna si Ganudina senaker. Saha? Si
nonanya tarik bari ngorejat nangtung. Uring Kang Taslim, tema anu ti luar nyebutkeun ngaran Taslim. Kojeng Kang Inon ngalengkah barang berai panto dibuka nyawe. Taslim sobat nasi jendil. Aya naon, Lim? Inon neuteup seuk. Aduh Kang, wayahna Kang. Wayahna pangnempokeun itu heula itu tuh, itu. Taslim bangun geumpeur. Pangnempokeun salim. Itu si Kang, si jendil. Si jendil. Ari kitu kunaon? Inon bangun kaget harita teh para wargi sadaya. Kadeung Kang, gancang teu baheula ka dieu sakeudeung bising kaburu poek. Di jalanan mangkaning kuring teu moal batre. Nyata rusuh dumeh bieu di bejaan ku Wioneng. Rusa tadina mah dewek teh hayang reureuh. Cing yeuh atuh. Inon kaluar malah teu ngareret-reret acan kanu jadi pamajikan oge. Duka rusuh, duka keuheul kanu jadi pamajikan. Harita geus reureupan bada magrib. Atuh Taslim jeung Inon leumpang narurusuhan sieun kaburu poek di jalan. Delila geus tepi ka imahna si Jendil pareng harita ditepas aya sababara urang awe lalaki tatangana si Jendil anu narempok. Kalacat Inon jeung Taslim arungah kasampak si Jendil keur pada nyingareupan ku opatan urang lalaki tatangana kene. Aigok tepung jeung Inon ari barakatak si Jendil seuri. Jelema gelo ka dieu euy. Jelema ponok boo nonghol. Aduh. Naon sia makan heula aing sia? Pas nu wae we deuleuk aing. Sia bali batur aing sia, sia mah petet, petot sia. Penyon sia, si bopeng sia. Si bopeng, si petot sia dia. Si horeng si Jendil leungit elinganana. Dieu. Ilapan apa ka dewek Jendil cing apaan teh dieu? Tanya Inon ngadeukeutan ari Taslim mah nyempo dina bilik panto. Nyata aing sia. Aing mah ngaran si Inon. Si Inon mah eueuh dikieuna ge bari jeung teu wau jeung si Inon. Bari kadu nikah sia bising digegel ceulina sia ku aing. Ayo, kebleng ka era sia. Aing disebut si Inon dasar si mau tepadan. Sareng jeung eta teh anu keur nyempo deukeut panto teh uyah naker. Sia cucurut si monyong sia. Cucurut rajana sia deuleuh. Mider, kia, arang. Mider. Neng kau si Muning, cari seri sya, tegak belakang era sya si Muning teh. Awak buhuk ke buntut kawas buntut berit, si badul sya. Berit mau nyong si Neng. Dasar ni balagug, ni kolot kumaneh teh. Tegak belakang era sya, acan haja acan naon, geus ngonang manusia. Mati mah paes sya, selakina kepanjalu. Cahaing selaki biak pikang. Selaki mah kabeh ge jalu. Ari mati teh koid alias madot di korowat beungna kabeh sia koing monyong. Monyong bujur asuban si belenggu sia. Keun si antep sina beakeun harta banana. Itu gunung ieu gunung. Itu gunung. Gunung pangmupukan puyuh. Itu punung ieu punung. Gunungna teu puguh-puguh. Itu gunung gede. Lain gunung gede, gunung sia-sia. Nu gede mah si buluduk, si buta sia. Si Jendil molor di jaria, dikeukeupan ku jeung jaria. Cek si Jendil harita ngaco sagala dicaritakeun. Geus kitu golepak ngedeng narengkol kawas beusi, tapi bari jeung gegereyeman. Ngaso heula, para mitra ngaso. Thank you.
Mitra kaum dang. Geus kitu para wargi sadaya si Jendil ngaco. Sagala dicaritakeun atuh. Keur kolepak ngadengarengkol kawas pusing bari gegeryeman harita Inon nyarita. Eta kunaon mimitina tu bi oneng si Jendil teh gering heula atawa tos dicai? Inon kakarana nanyakeun ka bi oneng indungna si Jendil tapi dina nanyana henteu tari. Ari pasalna mah nyaritakeun teu ngareuna awak we basa manehna tas balik nyar pagawean ka kota. Dan meunang sapeuting balik deui nya ti harita teu terek turun-turun acan di sodoran dahareun ge jarang didahar gawena teh. Lamun beurang peuting ngileuk we si geun jauh panglamunan. Ari tadi kirawan ci asar manehna kaluar ti kamar. Barang ibi keur mocelan jagong garing. Nya ku ibi ditanya, rek ka mana ari maneh? Pokna teh da tatanya teuing cicing-cicing we cenah kitu. Nini mah kuring rek nyaba jauh tu tingali geus dipapageun cenah ku tiluan. Awe saurang lalaki duaan. Kulantaran ibi curiga nya ngagegero ieu mang teh si Taslim. Geus kitu terus sagala dicaritakeun bari nyarekan ka ibi meni beak bersih cek bi oneng. Tuluy inghak-inghakan pok saurang lalaki tatangga bi oneng nanya ka Inon. Samalah diuk nangiseud ngadeukeutan. Eta suganjang Inon nyaho saacan ieu si Jendil kieu. Lamun manehna ulin sok ka mana ulina, lamun boga bapa, bapaan beri bapa-bapaanna di mana? Mang mana nanyakeun kitu satena nu si Jendil sok minang ulin kejangjang kajang Inon. Lantaran kasawang ku emang lain kasaningan ku karuhun tapi pasti kasaningan ku bangsa nu teu puguh. Wok bejakeun ka emang bisi manehna cacarita kajang Inon boga bapa-bapa di mana cicingna. Umang rek disusul bisi si Jendil ngalap ilmu teu kataekan babakuna mah. Ceuk eta lalaki katelah namang Al-Tasim tumanya ka Inon. Ari sok kuring jamannya ngan teu mineng bari sakanya kuring mah can pernah cacarita boga bapa-bapaan temal Inon sajelasna si Jendil teh nyebutkeun boga bapa-bapaan henteu nyaritakeun manehna geus boga papacangan mah tak henteu temal Inon korejat si Jendil ngorejat bari panon runut rinat bangun giras naker leungeun duanana ngaleper geus kitu tuluy ngamanyunan kanu araya di tengah imah. Samalah ka Inon make jeung ngajebengan sagala. Ciri hiya si Jendil seuri sora awewe. Kuing bago ka manehna. Sabaraha kali maneh ngabobodokeun nyai teh nya ngajarkeun awewe ngenong di peuting. Buktina bohong maneh teh. Puasa ditinggalkeun. Ceuk si Jendil ngaco panon kawasan ka mana rarat-rarat tuluy tatangahan pok Mang Al-Tasim nanya. Ke kaula rek tumanya. Ari teh saha nu nyurup cumalindung ngaraga sukma ka kurungan dulur kaula pok bejakeun. Lamun karuhun karuhun saha, lamun karuhun karuhun ti mana? Lamun dedemit temeni jeung barina getong sok make ngalindih kurungan manusia. Sabab anjeunna geus beda di alam, geus beda wujud sok kaditu gera unur. Ulah lila-lila teh ngancik dina kurungan dulur kaula karunya ka dulur kaula. Jamal Mang Atasi. Teu teu nyaho. Mau dibijakin moal lah. Diwawuh jeung maneh mah sok ka ditu montong cericing di dieu sia. Mah tempat kaula deul bisi ngae. Cek si Jendil kalah malik ngusir kanu araya. Lain kaula kudu nyingkah tapi anika kudu unur tina kurungan dulur kaula. Teu puguh-puguh teu diala teu dionang ngadum surup sumalinung. Ngaraga sukma rek mundur moal. Lamun teu rek mundur diduruk sia sayangna ku aing setan sia. Mang Al-Tasim siga nu nafsu beungeut meni beureuh. Kaula mah ka munur lamun teu dibere pi batureun mah. Kaula ratu gunung gede nu katelah Mah Budugul, adi kaula katelahna Mah Borogol. Aya deui dulurna Mah Badagal, hiji deui Mah Bidigil. Si Badugul si ayeuna kaula rek balik teu pamenta heula tah terong bilik geus teu nyaho mah. Heug dibere terong bilik. Tadi geus disadiakeun ngan. Di mana geus disuguhan terong bilik kudu buru-buru balik ka tempat anika ye kaula nyuguhan terong bilik. Mang Al-Tasim ngasungkeun nog hayam nu geus sadia ti tadina. Kakara dituna geus kana waktu dahar meningan sasalawang jeung cangkang-cangkang. Geus kitu mah jungkal si Jendil ngajungkal ka tukang. Hadena aya nu nahan ti tukang lamun teu kitu kana pasti. Sirah si Jendil ti dagor kana tihang. Plong geus kitu mah hate bi oneng ngemplong. Henteu rewas teuing samodaya tadi. Regeng yang diparangku opatan dipindahkeun ka kamar kalawan disimbutan. Pok Mang Al-Tasim nyarita deui
kan entong diganggu lah barina ge acek. Kan sinatibra sarena karunya. Sinatibra nu penting mah. An wayahna si lain taslim jeung ieu si Mus ngarenong di dinya. Aya naon-naon mah geger we dewek, ongkoan dewek ka parang ka bagian ngarona peuting ieu. Yeuh atuh acek lah kuring rek balik yeuh. Eta mah kitu wayahna euy taslim jeung Mus. Ngenong di dinya baturanya. Mangatasim pamitan harita teh. Rek balik cenah. Bari ngorejat nangtung. Nuhun atuh Asim, diririweuh we ku acek nya ti beurang keneh. Lah, teu bae nang ada jeung saha deui atuh urang mah. Yeuh teh Inon. Mang Altasim harita para mitra. Ngayukeun ka Inon samal Inon harita kabawakeun pamitan. Kabi oneng oge kitu deui nu sejena tarurun tuluy balik sewang-sewangan anu aya lintang taslim jeung baturna ka saurang katelah Mang Mus. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Mitra sadaya, nyaan diteang kana kitu nama Inon kabilang ludengan. Balik ngan sorangan mangkaling ti imah si jendil ka imah manih narada jauh oge ngaliwatan kebon awi. Uyuhan lempang na tengah tog mangkaling caraneo. Tisajut na Inon turun ti imah si jendil tapi kalemburna dituturkan ku berit meningasre. Ayah kana ratusna samal ayah berit bodas sagala badag nager. Cicing diharap diiringkan ku berit biasa. Tapi Inon matunya huen yen manehna dituturkeun ku beurit. Kalacat Inon unggah ka tepas tuluy ka keterok kana panto. Kabeneran Nyi Sari pamajikanana can sare atuh teu hararese gancang ngalaan tulak panto kalawan Inon asu. Aya naon si jenil Kang Inon? Tanya Nyi Sarti bari nulakan deui panto. Wah, biasa we gering panas sasar. Tema Inon ngabohong. Kumaha ayeuna? Rada rerep aya naon meunang ngompres urang. Tema Inon bari ngoloyong asup ka kamar kitu di pamajikanana. Sanggeus ngelitikan lampu tempel tuluy ngampih nepi kareupna sarare. Diunggah pilemuran pokona di luarin kota satiap nu boroga pakaya sawaya sawa. Dina kasibukan ngurus pakaya meni alahbatan tinu boga tugas pagawe dinas. Dimimiti tebar nepi karek dibuat berang peuting teu weleh dilanglang. Teu ngingetkeun kana poek teu ngingetkeun sieun ku itu ku ieu peuting mah ngandir cai. Sieun sawah kasaatan diberang dilanglang ajaga bising kuhama barungahna alahbatan tinaon lamun dina waktuna dibuat sokomo lamun hasilna mo cekil kacape dina sakitu bulan ngurus pakaya teh ngadak-ngadak leung tapi sabalikna nu pakayana diruksa kuhama hasilna ukur sapoyeun harita ge henteu akhirna bati pusing bati nafsu matak ngarasa aral subaha. Meni teu sirikna amuk-amukan bakat tingkuhan deueul makaya meunang hese capek. Ari heug lagu di ala beak pisan ku hama. Contona di hiji kampung loba nuluhlah batana bunga perkara pakayana diruksa ku hama. Samalah aya nu kaliasan omongan sagala ti saurang lalaki katelah komar. Manehna dina usum ieu nyawahna teu kajadian deui bae nyata diruksa ku hama babakuna mah ku beurit. Dina hiji poe pasosore kira wanci asar. Komar kasemahan ku tatanggana aya ku genep urang meunang ngahaja diteang tayalian rek ngabadamikeun tina perkara ngadatangan Inon sakumaha nu geus direncanakeun ku manehna
basa tas ningali Inon keur leumpang diiring-iring ku beuri. Pok saurang lalaki ngora keneh miheulaan tumanya ka komar demi katelahna soma. Mun asa rareuwas teh Kang Itebi teh kadatangan ku Jang Obed, cenah diangkir ku Kang Komar ari kitu aya naon? Pokna bari ngareret ka Komar nu ka karanorojo kaluar ti kamar tas nyokot wadah udude. Nyaeta kieu euy pangna kuring ngajurung si Obed neang anjeun teh nya. Maksudna marek tumanya tina perkara makaya meunang sakuma sewang euy basa usum ayeuna. Cek Komar mungaran tumanya kanu genepan. Kalawan teu hararese ku Soma dijawab bari humandeur. Aya we satelebug mah Kang Soma ngan lain we pare satelebug teh anu pihandeuna. Lajeun ka ala ukur 5 rantang. Tina sababaladon meunang 2 blek leuwih saeutik. Teh mah Soma kitu deui nu limaan. Padaluhla. Waktosna saeup duwi ka dieu lah para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta beurit bodas. Dina bagian ka 16 urang cekapkeun duwi ka dieu insyaallah enjing urang teraskeun bagian ka 17. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana mangga permios.